Wa. Yuk. Terus ngider ka mana bae, Wa? Jauh, Wa. Saya mah sampai ke Tegal. Geuning, Wa, bisaan. Kuatannya taturna. Ya biasa, Wa, ada rumah tangga. Jih. Bukaan, Wa. Ya, anak kerja keras demi anak dan istri. Ah, si Uwa mah bisa wae. Kumaha daganganna rame, Wa? Sarepi, Wa. Jigana budak kan raja-rajan di dieu mah. Apa sih, Mang? Nyambut berhadiah. Lamun nyane beruntung menang lauk. Oh, piran kieu? 1.000 sekali nyabut. Oh, ari tuku iwak bae pira? Sia nggak loba omong geuning nyabut moal. Ya kan takon dikit, ngegas bae ru. Ieu lamun laukna bae 8.000, lamun nyabut 1.000. Oh, geus age, terus nyabut datang ka urang. Ya wes, aku nyabut. Yo sok mangga. Aku nyabut maning lah. Eh, ke heula, duit tah heula. Oke. Oke. Sok mangga. Priben sih nyabut ora oli-oli. Ini priben naon sih? Ini karek nyabut 2.000 hayang meunang. Nyabut maning lah. Jeng, geus tong jajan di dieu bae, di mah teu seubeuh. Jeh, geuning kitu wa ngomongna geus rumah tangga ge. Jeh, karunya ka budakna, Wa. Ngarti lain, eh rezeki mah teu patuker. Nya si Wa. Wes berisik bae. Ah, ora oli-oli. Main Suzuki lah. Yo, tah nyek kurang beruntung nya neh, ke kadi deui. Engko nyong mana-mana gak baturan nyong. Oh, tong bener, mau baturna. Kalau ba, ulah dari mah bae sing baris. Ini enak biasa. Sempat poe tebak-tebak es. Siap kan. Eta ini es naon sih rasana? Salah cia, salah sana. Gula batu. Si rasa lecing ini sarua be siga warna aing tak esna. Soalnya pada cina dibere gula batuan rod dina warna kieu. Rasana kumaha itu teh? Seru aslina. Galayan ini mah urusan berdua. Tak aing minta esna tuh tak. Tuh, siapa minta apa aing pun masing-masing ge tuh. Eh, sok mamah ge lamun pelit teh nya neng ge paena ngangkang daek. Asli kuburan. Mana rasana gula batu doang oleh cian? Sia di produk, Pak. Pisan. Ih, do, sepatak ngekeng bae leutik keneh ge. Isi mah berat. Gas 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 gas, lah ribut bae tadi waruna ieu. Meneng-meneng anjing karepe mah ada tukang iwak. Iwak naon? Tongkol. Kabener, Do? Harga laukna beraan, gondrong. Aduh ulah wakting, Do. Ari tuku iwake bae teh 8.000 rod. Ari lega nyabut 1.000. Nyabut gedeng di, Do. Anak. Nyabut naon, Rod? Nyabut bulu irung. Tang tak. Lamun kon oli beruntung ya. Ya. Oli rega sing 8.000. Ya. Sing paling gede 50.000. Ya, enak Rod. Dos tadi aya goceng. Yang ke sore atuh. Bis pake masang bae, bising beng teh urang meunang lauk nu hargana gede. Untung bego. Tahu ya pak duit yang lebeng boga goceng keneh. Oh, tak bener ini aya keneh do duitna. Ya. Itu bak ya. Bagian tuh. Ya. Ya. Eh, do, do, Yan. Batang kan sih. Jeb, dok sigana gara-gara duit teh diinjem kurang mantap kabur ge. Wes lah suwe ngomongnya balik mana gian wes lah tinggal duit. Kupeng rod rame jemput cilik. Iya, geuning rod. Buru rod kitu rod, gen rod. Kalau bae tuh buru-buru bae sebenarnya nyong PKH. Hiji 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 hiji. Awas, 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 tengah, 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 awas, awas, harudang, harudang. Lalu empat kono, angkat itu, ulah di dia. Itu balik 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 balik. Mang, iya bener, tukang cabut lauk. Lain, mau permak lepis. Bisa gini Mang gini Mang. Tapi punya ada tanya tukang naon. Enggak, saya bener mah. Ayo Mang, tukang naon sih Mang? Lain urang mah pengedar narkoba. Berani gini nya. Oh, berani ya. Lain kita, urang mah dagang teri. Erek tong. Kela Mang, urang nyambut heula, kela mun urang meunang nyambutna tara jajan Mang. Ah, siap lah gitu mah. Ya nyene lean nyambut yan. Ini enggak. Geus age nyambut heula bae nyene. Yang satu. Iya Bang, aing nyambut 5 kalinya Mang. Sok mangga. Ah. Nanti Rod. Nu tengah bae. Iya, bercabang. Terus nanya lah. Yuk. Bebas, bebas, milih nu ndi bae. Iya, ka bener, soalnya terakhir. Bismillah bae lah. Oh ya, bismillah, bismintul. 5 kalian. Mangga. Milih ka bener. Ah, kosong bae. Nundinya yan, kira-kira menang yan. Berbulu. Ya Allah. Ini gagal lagi nih, Mang. Nyaho ieu mah. Kuat, Bang. Arah sebelah deh, Mang. Karena tilu, Mang. 2 deui, Mang. 2 deui, 2 deui. Sarua bae, bro. Ini rot kayak, rot gue. Angger bae dong. Sarua bae, bro. 5 kali teu menang-menang. Sekali dia orangnya. Goli. Semangat. Ah. Ah, teu menang-menang. Ini kan yang bejajan duit sampai gebeak, Mang, daek diutang. Atuh tong, karunya ka Mang atuh jang modal deui eueuh yang dagangna. Yang geus atuh jajan lagi ek make naon duitna beak. Bagaimana? Ah, Pintu. Si Wahab aduh ngaleos bae. Eh, Mang, nama urang teh Berot lain Wahab. Masya lah. Urang pindah dagang lah. Pindah ke mana? California. Lain di dieu bae. Itu teu laku-laku jualan di dieu. Jajanan anu jarudi bae. Jadi kumaha? Eta si ari Mang nyabut pakai duit jika pertaruhan judi teh teh. Alas gua jauh pisan mikirna. Jualan pepes nu kamari meureun jadi teu laku. Eta ari ngomong sungut rawat teh ku aing. Aing heran. Nyabut 10.000 teu meunang loki hiji acan. Banyak padahal aing goceng, nyane goceng, si Gondo goceng, teu meunang hiji acan mah ampun anjing. Iya kok. Aing ge tadi ngadeuleu budak leutik teu marenang ieu. Aing jadi penasaran ka ditu deui bebo. Ka ditu deui kumaha di aing geus beak kabeh. Geus ka ditu heula deui bebo. Nyang teu yuk. Aing kieu aing dah. Sia kenalan deh. Mangsa nipu aing oh. Nipu naon na? Pantesan bae aing nyabut teu meunang-meunang. Dua, tilu. Nah, dinya aneh. Aing ngimpi hau, ngimpi naon sih? Ngimpi jualan aing hau. Jualan naon? Jualan tukang nyabut, anu siga di SD. Oh, aing nyaho eta mah. Aing jualan teu jujur hau. Jualan karena molor sia mah. Aing kanyahoan digebugan aing hau. Ah, tuh udah sia molor bae ku baturan teh. Geus aing balik lah risi. Puteran jama molor. Naonnya tadi? Kode alam yo. Sangan lah ku aing.